Bismillahirrahmanirrahim. Fa innaman mangkasanya nyana jala. Ayo cing tarik. Halamaka anu ngawurukan eta jalma ka maneh. Halamaka, ayo sing semangat. Halamaka nu ngawurukan eta jalma ka maneh. Harfan kana saharap. Harfan mimma tina barang. Mimma tahtaju anu butuh maneh. Ilaihi kana itu barang. Fiddini dina urusan agama. Fahuwa eta mangka ari jalma nu ngawurukan ka maneh. Ayo bahwa eta mangka ari jalma anu ngawurukan ka maneh. Abuka eta bapak maneh. Fiddini dina agama. Jadi gitu tanya saur katerangan dina ieu kitab taklim jelma nu ngawurukan ka maneh saharap. Sakumaha? Saharap. Eta teh bapak maneh dina urusan agama. Itu eta teh cacak-cacak saharap. Kobo ribuan harap, ratusan ribu harap. Didawuhkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairul abai man 'allamaka. Ya. Pang alus-alusna bapak teh nyaeta nu ngawurukan ka maneh. Teu? Itu. Jadi ka guru mah euy kudu leuwih. Malahan dina hiji riwayat teu Raja Iskandariah nyata Dzulqarnain teh anjeunna ditaros. Nah kulan salira mah ngagungkeun ka guru teh langkung pisan teu ngagungkeun kanu jadi ibu Rama. Nah ini asa langkung ngagungkeun kanu janten guru teh. Ya kieu hari indung bapak mah nurunkeun ti langit ka bumi. Kan urang teh talina mah kan di langit. Begitu dijurukeun, ayeuna urang aya di mana? Di bumi. Tah indung bapa mah ngajurukeun, teh nurunkeun ti langit ka bumi, ari guru mah naekeun ti bumi ka langit. Naek darajat teh ku boga guru mah. Malahan mah ieu. Ayeuna urang di mana-mana boga pangajian.
begitu orang ngabangun majelis taklim efek loba nu ngararaji loba itu nu mikanya loba tah ieu tekadkeun eta teh lain meunang maneh eta teh barokah ti guru maneh eta teh matak ajengan mah barokah hirupna di lemurna kumaha takzim kanu jadi guruna eta we kumaha montel kanu jadi guruna montel tarik kanu jadi guruna berarti barokah tah hirupna imahna pasantrenna majelis ta'limna sakabehna barokah ti guru lawan teuing barokah guru da panghese-hesena ngaguru mah panghese-hesena panghese-hesena semakin urang takzim ka guru semakin tamplok kabarokahan guru ti urang. Naon sih ngaji urang? Naon sih ngaji urang? Tong ka urusan tasawufna, fikihna, tauhidna. Ilmu sorop jeung nahwuna ge naon Mang Ayi? Sok dibandingkeun jeung guru urang. Naon. Terus aipek teh loba jelema nu mikanya ka urang. Loba nu resepkeun ka urang. Teu loba nu ngararaji ka urang. Awas, ulah ujub sia. Kurang-kurang nama mad. Ada urang mah kan bisa cara anak kieu matak tuh jelema teh nyalampurkeun ka urang. Ujub teh teh. Nah, urang mah di mana-mana aya nu araraneh di urang teh heuh tekadkeun eta teh barokah ti saha? Ti guru. Matak eta hatena cingcung mantel kanu jadi guru. Nah, termasuk ya di mana-mana orang di perjalanan jeung make aya salamet di perjalanan eta teh asbabuhu wa asbabuhu tina penjagaan guru urang kulantaran urang takzim tarik kanu jadi guru urang alawana teh ya setrum guru teh tarik pisan Masya Allah wakana sareng aya sa ustadzuna ustadz urang aya wakana asyaikhu tegasna syekh al imamu anu janten imam ayo asyaikhu tegasna syekh al imamu anu janten imam Sadiduddini tegasna syekh Sadiduddin ayo Sadiduddini Asy-Syairaziyu anu bangsa Syairazi Asy-Syairaziyu yaqulu eta ngandika anjeuna ayo yaqulu sing semangat mana Muhammad aduh pangandikana qala ngandika saha masyayikhuna pirang-pirang guru urang ayo pangandikana qala ngandika saha masyayikhuna pirang-pirang guru urang pangandikana qala man sahajal ma ayo man arada anu ngarepkeun eta jalma
ayyakuna kana aya ayyakuna saha ibnuhu anakna eta jalma aliman eta alim aliman fayambaghi mangka sayogya naon ayu ra'iya ngajaga eta jalma naon al-ghurabaa kasa pirang-pirang anu ngumbara minal fuqahai ti pirang-pirang ahli fikih wa yukrimahum jeung ngamulyakeun eta jalma kamaranehana ayo ayo krimahum ayo semangat semangat wa yu'azzimahum jeung ngagungkeun eta jalma kamaranehana wa yu'tiyahum jeung mere eta jalma kamaranehana syai'an kana hiji perkara ya nya pangandikana te al-ustad asy-syekh al-imam Sadiduddin Asy-Syairazi anjeunna ngadawukeun kieu cenah nya ceuk mayasih ceuk syekh urang ceuk masyayikh urang kieu cenah saha jalma nu hayang boga anak teu jadi seorang ajengan seorang ulama kumaha cenah saha jalma anu hayang boga anak seorang ulama kumaha babari kieu cenah di mana-mana aya teu pendatang baru aya ajengan pendatang biasana ajengan mah pendatang ajengan mah biasana model apa nah apa kan ti soreang gitu abdi ngobrol yang ustad di kamar itu di mana itu tadi Gempol di Bumi Asri ngobrol jeung seorang kiai efek teh salira asli ti dieu sanes di Garut aya deui ti mana ti Panjalu tuh jadi lolobana ajengan mah sok pendatang ngumbara gitu ditempatkeun di hiji tempat anu di eta tempat teh loba nu daroraka tuluy weh diberesan ku eta ajengan gitu nungtut dina salatna dina puasana dina akhlak-akhlakna tah di mana-mana tarajul ajengan teh lain teu asa kasaingan itu tapi kumaha ku urang dimumule diagungkeun oge dijaga bisi aya nu moyok bisi anu ngahina bisi anu nyarekan urang panghareupna Mang Jakaria di mana-mana aya anu teu ngece ka guru urang teh urang panghareupna teu cicing dah gitu Pak Kiai cicing abdi nu kahareup kitu. Jadi kewajiban orang teh ngagungkeun, ngamulyakeun, ngabela. Oge naon nu terakhir di mana-mana boga rezeki teh. Kadinya.
sabari yang boga anak soleh mah kitu teh. Kitu Mang Komar. Hayang boga anak ajengan teh kitu agungkeun sa guru eta. Ulama eta. Ieu cek urang teh. Ieu ulama nu bener agungkeun ku urang. Mulyakeun ku urang, bere ku urang. Gitu. Tong make lebar-lebar, bere ku urang. Gitu. Ya di mana-mana tekad urang ieu ajengan ieu. Heudeukkeun ku kuring geus dibejaan mana ulama nu bener kan? Geus arapal ente oge. Mana ulama dunia, mana ulama mana ulama akhirat. Di mana-mana pagi jeung ulama. Iya, ulama bener. Boga saperak dua perak teh. PHP-keun ka manehna. Mangga nyangakeun. Kumaha salira bae dia ngonon. Ke urang kabanang. Da urang mah eueuh deui. Lamun hayang boga anak soleh. Bisa mamatahan anak teu? Hah? Mamatahan julumiah apa julumiahna? Mamatahan sapinah apa sapinahna? Eueuh deui tah. Hayang boga anak soleh mah iwal ti ngagungkeun ulama. Ngagungkeun, ngamulyakeun, ngabela. Oge kumaha boga paleuwih teh kumaha? Berek. Itu pek eta mah. Kuring tah geus mere naon naon resep hayang boga anak naon? Soleh. Geus kitu. Da masing dipasantrenkeun ka mana-mana oge teu sakur-sakur nu masantren jadi kiai sia teh sok tingali. Malahan balik di pasantren teh buuk panjang, dimohek, make gelang. Teu sakur nu masantren ecreuk. Teu ya ayeuna lamun teh mah urang begitu masantrenkeun budak piajengan da di pasantrenkeun ge di daerah dieu kitu teu sakur-sakur teh. Kumaha atuh urangna cing bener. Saurna Mama Eyang Azhari teh ramana Buya. Teu ieu palaputrana sadayana janten ulama. Padahal Mama Eyang Azhari teh senah sanes kiai sanes ajengan. Teu kasohor yen eta teh teu mama kiai anu teu kasohor Mama Eyang Azhari teu kasohor kitu. Tapi nah ieu palaputrana ulama sadayana. Teu ai sing horeng anjeunna teh pecinta ulama oge barahan ka cida. Ieu tanah-tanahna teh diwakaf-wakafkeun barahan. Tiluy gajah nepikeun ka kali teh cenah teh tanah Mama Eyang. Sadayana diwakaf-wakafkeun. Keur ajengan. Geus sakitu ayeuna mah hayang boga budak teh iwal ti naon? Cinta ulama cing barahan we ka ulama, cing barahan ka ulama. Itu lain barahan unggul. Tapi kudu daek ngagungkeun, ngamulyakeun oge naon? Ngabela na teh kumaha? Teu sampai titik darah penghabisan. Lain ngabela nyumput di tukang. Itu jika kitu ya, jika kitu hayang boga anak saleh teh. Sakitu wallah